Sampun pemirsa nu dipi asih ku pangeran. Junduk waktu nurahayu ninggang mangsa nu sampurna puji Gusti urang tiasa ditepangkeun di dina acara nu maneh nyaeta gentra kahuripan. Pamugi urang sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Pamirsa, gentra kahuripan dina danget ieu sejak medar istri sareng kulawargina. Namung satu acana mangga aya kidung rohani anu bade midang Wilujeng Ngabandungan. Pangeran teh sifat welas, sifat asih. Nutaya papadana, sabar tur jembar kurniana. Kasayanana nutumerap kasakumna rahmatna nungauban sanis karak dada melanana. Pangeran te sifat welas, sifat asih. Ku dada melanana nunga mulyakeun anjeun Gusti. Ieu abdi Gusti, abdi muji anjeun Gusti. Ngerangkeun ngagungkeun ngagurnita karajaan Gusti. Karajaan Gusti kawasaanana tumerus langgeng manjang. Karajaan Gusti langgeng abadi nyapa marentahanana manjang langgeng abadi. Pamirsa, pamugi gedung rohani tadi tiasa ngajentenkeun panglipur kalbu pangbeberahmana utamina tiasa ngajentenkeun berkah kanggo urang sadayana. Mangga atuh urang tepangan narasumber gentra kahuripan. Aturan Pak Purwilujeng Sumping. Kumaha damang? Sae Ibu, kumaha sawalerna Ibu? Amin puji Gusti. Pak Puryaya wargi-wargi urang anu ngarojong ieu teh palih diheula ya Ibu Sinden. Hatur nuhun Neng Yanti. Atau ieu nu miri kacapi Abah Satip, hatur nuhun. Oge aya Kang Utep, hatur nuhun. Mangga atuh supados teu nyangkolong kana waktu urang awitan wae. Mangga. Mohon Pak itu ayah patarosan numutkan istri sarang kulawargi. Mohon Pan numutkan Alkitab istri teh kedah tumut kacaroge. Mohon. Nah iya ma papa limpang sarang keyakinan dian istri teh saharkat sarang caroge teh. Beres patarosan saya. Patali sarang saharkat parantos di guar dina tepangan-tepangan anu kalangkung. Alkitab boh perjanjian lawas gitu, oke perjanjian anyar mintonkeun ka urang yen istri saharkat sareng pameget. Tapi patali sareng ngabangun kulawargi istri oke kedah ngesto ka carogena. Saharkatna mah saharkat. Kedah ngestona oke kedah ngesto. Janten ngesto ka caroge henteu ngirangan ka saharkatanana. Kumbagi kasaharkatan hartosna yen jalmi di payunan Gusti sami numutkeun surat Galata pasal 3 ayat 28 yen di payunan Gusti henteu dibenten gede antawis istri sareng pameget di payunan Gusti. Tapi dina wangun kulawargi aya peran anu benten antawis caroge sareng istri. Cobi hayu urang tinggal dina Efesus. Dina Efesus pasal nanu kalima pangawaskeun ngawitan aya dina ayat 22 duika 24. Efesus pasal 5 ayat 22. Mohon.
Pamajikan kudu tunduk ka salaki cara ka Kristus. Mohon. Sabab salaki teh wenang ka pamajikan, sakumaha Kristus wenang ka gareja. Tur jadi juru salametna gareja anu jadi salirana ku anjeun. Eta sababna dina sagala hal pamajikan teh kudu tunduk ka salaki, sakumaha gareja tunduk ka Kristus. Dimisilkeun hubungan laki rapi sareng hubungan Gusti Yesus Kristus sareng jamaah. Sarang gereja, jamaah. Sanes gereja di dinu dimaksarkeun sanes organisasi, tapi sakum jalmi nu percanten ka Gusti. Saurna istri kedah tunduk ka carogena, sapertos gereja umat tunduk ka Kristus. Hartosna di dieu kumargi Kristus anu nyalametkeun gereja. Kristus anu nyagikeun kasalametan, Kristus anu ngajagi, anu ngajaring, anu nang payungan. Patali sarang istri, caroge oge, sanaos istrina kedah tunduk, sanes caroge kagungan kawenangan kangge panginten henteu ngajenan istri. Kangge nganiaya istri henteu samena-mena kitu sikepna ka istrina. Kumargi ayat-ayat tadi ulah liren dina ayat 24. Kedah diteraskeun kana ayat 25-na. Cobi tinggal ayat 25-na. Salaki kudunya ah ka pamajikan, cara Kristus mika asih ka gereja nepi ka ngurbankeun nyawana pikeun gereja. Tah, kitu sanes. Salaki kedah nyaah ka istrina sapertos Kristus oge mika asih ka gereja dugikeun ka ngurbankeun diri. Janten ieu mangrupi pangajen, mangrupi ngahargaan istri dugikeun kersa anjeuna ngorbankeun diri, upami peryogi ngorbankeun diri, ulah dugikeun ka anjeuna panginten nyapirakeun istri henteu ngajenan istri upami kitu engke istrina henteu diajenan ku putra-putrana. Upami istrina henteu diajenan ku putra-putrana, tangtos anjeuna ngaraos sedih. Kumaha anjeuna tos gagal masihan conto kangge putra-putrana. Tah dina perkawis ieu malih mah dina hal ngajenan mika asih istri masihan panyalindungan ka istrina. Upami istrina panganten naha teu tiasa teu pinter masak, teu kudu dicarioskeun kana sanes pindingan kurang. Upami hoyong masakanana raos panganten sakolakeun. Sina les pinter masak sanes ku urang dibolokerkeun ka baturan bari lalajoba. Wah, pamajikan urang mah teu bisa masak ya. Jadi urang ka warung wae urang ka warung nyambal ge teungeunah cenah kitu nya papagahan atuh anu raos kumaha sina diajar ka mitohana sugan kitu. Kumargi seueur caroge anu kirang merhatoskeun kirang ngajenan istrina. Istrina ngadamel di bumi cobi bandingkeun upami pamaget mah ngantor sabaraha jam ngantor sebatu 8 jam sarang di jalana 2 jam 10 jam gitu. Wih ka bumi kantun lalajo televisi kopi dipangdamelkeun istrina jam kerjana 24 jam dah. Di subuh. Lagi ka bumi deui. Sakedahna langkung diajenan sanes. Kumargi eta kulawargi bakal runtuh upami istri henteu ngalaksanakeun tanggal walerna peranna janten istri. Sanaos kitu ieu mangrupi tekad anu diwangun ku dua jalmi ngarangkep janten caroge sareng pamaget janten laki rabi. Dua nana terang perana anu benten. Dua nana terang yen ieu peran anu terus ditangtoskeun kumargi kaayaan jasmaniah antara antawis pamaget sareng istri benten. Dua nana kada siling ngajenan. Upami ninggal istrina repot kumargi kaungan putra dua aralit keneh komodi langkung ti dua mah aralit keneh janten anjeuna tos nyaikeun tuang wengi panginten carogena hoyong nonton bola hoyong nonton berita hoyong nonton sinetron padahal ningal istrina kedah ngawasuh eta parabotan budakna ogo. Upami urang deudeuh nyaah ka istri urang nu kedah
kukumbah. Wah itu piraku cina lalaki kukumbah. Itu mengharkat na turun. Itu harkat itu ditangtoskin kukumbah. Tapi ditangtoskin harkat caroga oge. Kumaha urang ajanan pasangan urang. Kumaha urang merhatoskin mintonkin kanyaah kadedeh tanggal waler. Ngabantos oge istri anu repot. Ulah nyambutkan. Dah tanggal waler abi mangan digawe hukul cina kita. Nah, eta mah sanes caroge, eta mah mesin ATM atau sanes caroge, mesin atos tu. Nya caroge mah kedah tanggal waler. Jantan harkat hal tunduk henteu ngirangan harkat. Kata napi harkat deka kirangan kumargi tunduk mah dina patali sarang peran. Tapi harkat mah patali sarang darajat. Nah, gitu gitu. Bapak, tiba-tiba itu maros. Kuma bagian istri dina ngewujudkeun kulawarga anu musir ka Kristus. Nah, kuma apa? Kahiji tangtos kedah aya kasaluyuan dina kawitna bade ngabangun kulawargi. Janten ulah lalawara milarian picarogeun. Kedah ngemut yen picarogeun teh kersa tumungkul ibadah. Ngutamikeun Gusti dina ngawangun kulawargi. Tah, upami istri langkung rohani tibatan carogena, ieu ulah mintonkeun yen istri janten juru kutbah ka carogena. Tapi kedah ngarojong, kedah masihan sumangat, kedah masihan lolongkrang supados karohanian carogena oge majeng. Kumargi carogena anu janten imam supados tiasa masihan conto ka putra-putrana. Margi upami istri anu jantan pemimpin keluargi, an istri anu jantan pemimpin rohani, engke dipayunin murangkali bapak nak, ramak nak, kirang diajenan. Tiasa jantan putra oge kaungan contoh kang yang ngabrontak. Ya, eta mah pamagah ti ibu, we cenah si bapak gentu. Cacing wae abdi mah ngiring si bapa we cenah kitu. Janten henteu sae. Tiasa janten putra ngadu domba. Antawis Rama sareng ibuna. Nyarios ka ibuna kieu ka Rama na kitu. Anjeunna kawungan conto kage henteu ngiring tumut yen henteu nangtoskeun yen karohanean hal anu penting. Kumargi kitu rojong urang ngemutan supados si bapakna anu mimpin anu nuyun pangawasan pangandika Gusti di bumi upami anjeuna panginten hilap emutan ku urang. Upami anjeuna sibuk doakeun ku urang supados nyayakeun waktos dina waktos teu acan aya putra nya urang silih emutan supados hal karohanian hal utami. Margi upami hal karohanian henteu diutamikeun engke kahirupan anak kasered ku kaperyogian-kaperyogian umum, kasered ku hal-hal disebatkan mah ku hal-hal kaduniaan. Sanaos dunia naseueur tapi upami henteu caket sareng Gusti kabagjaan moal sampurna. Kabagjaan sampurna diberkahan ku Gusti upami urang caket ka Gusti dina kahirupan urang dina ngawangun kulawargi oge. Janten urang tiasa janten contoh kana sanes engke kapayun wujud kulawargi ieu janten contoh kange murang kalih urang dina waktosna anjeuna ngawangun kulawargi. Aku margi ningal contoh ti sepuhna. Umi sepuhna kirang rohani putrana ge langkung kirang rohani deui. Wah tiasa janten engke putuna wah atos meng parpisan tebih. Kumaha ieu aya contoh? Contoh ningal ti lingkungan teh cantang tos urang ulah ngandalkeun lingkungan. Kedah ngandalkeun ieu tanggal waler urang ku anjeun. Janten istri ulah guminter, ulah ngaraos langkung rohani, malih mah ulah moyok, tuh bapak maneh mah kitu, poho diwaya tah. Ngadoa. Tah. Anjeunna henteu ibadah deui ya karena tadi bengi lalagi banget bikin karbuah cenah kitu. Tah ulah dibikin nyarios kitu ka payunan murang kali. Mun nyarios kitu di payunan murang kali, pangajen murang kali karamana janten ngirangan. Namun itu ngirangan kitu hiji waktos urang ningal putra urang tengah jenan caroge sebetulnya tangtos urang ngaraos sedih.
upami urangna nuju sadar, nuju ngambek mah sepoe panginten kitu. Aya nu bela. Tapi dina waktu sadar kemudi upami aya tatangi tos nyarios kitu kieu, urang iring lepat. Kumargi urang henteu masihan lolongkrang, henteu masihan nyaeta henteu ngiring, urang henteu ngiringan supados masihan tempat anu sak kedahna ka caroge urang. Ka anu sakedahna janten imam di kulawargi. Nah, kata diemutan ku urang di dina waktos caroge panginten ngadamel, ieu waktos oge kangge urang ngadoakeun. Dina waktos oge kangge urang ngemutan ulah dugikeun urang panginten kumargi aya kahoyong yang sagarupi ngolo supados caroge urang ngiring korupsi. Ulah kitu. Tapi urang ngawitan ngaraos langkung rohani, urang ngaping. Sawatos ngaping mageran. Supados sagala rupi kaayaan anu dilebet pager langkung aman, langkung tentrem, langkung berenah, langkung juga makeun. Masihan contoh kumargi kabagjaan henteu ditangtoskeun mungku sakadar artos, mungku sakadar seueur jabarana. Tapi ku kasaluyuan, karukunan, anjirih ka Gusti, ya anu tiasa nyumpingkeun kabagjaan. Nah, anu sajati. Nya tangtos upami ibuna masihan contoh kahirupan anu sae, caket ka Gusti, murangkalih oge ningal contoh. Ningal contoh sanaos ibu katingalna langkung rajin ngaos pangandika ka Gusti, tapi anjeuna henteu mintonkeun yen anjeuna anu ngatur. Tah ieu oge contoh anu sae. Kumargi tiasa janten caroge lami-lami keuheul upami di khotbahan teras. Tah upami tos keuheul kitu, tungtungna anjeuna ngaberontak. Umi anjeuna ngawitan ngaberontak, murangkalih bakal ngiring. Ngiring ngaberontak oge. Janten carana urang ngarojong, janten anu mageran tapi sanes ngambil alih gitu kepemimpinan rohani dina eta wujud kulawargi. Kitu wonten. Hatur nuhun, Pak. Ya tumali sareng disebatkan ekonomi lah ya, Mas. Mohon. Masih naon kondisi kulawarga tiap rumah tangga tangtos benten-benten kepriogian anak bapun. Ningali ekonomi ayeuna enggak seolah-olah teh artos teh teu aya hartosna teu aya pangajena gitu toh merekel terasnya tos diatur dikitu kieu kan aduh eta masih keneh kurang. Jadi patalosanna kieu tah mayunan kakirangan dina ngokulakeun hasil tadi tos kitu kieu masih keneh weh teu cekap gitu tah enak tugas istri tah kinten-kinten kumaha bagian istri naonnya. Mohon, tapi engke wih kabumi ulah ngalepatkeun istri kan. Tambah sintanya nyata terus dipastikan teh sakitu masih kene we kurang. Memang pangaosan aya kuaya teh gitu, ya, Pak. Leres. Tah memang ieu diperyogikeun panginten keterampilan istri. Nyaeta kedah tiasa nyaluyukeun naon anu ku Gusti dipasihkeun ngalangkungan pada melan carogena. Janten dijejehkeun kumargi masakan tuangan anu sehat teu acan tangtos kedah anu awis. Nah, sanaos mung sayur deui unggal dinten, tapi upami aya kamampuan ti istri bumbuna tiasa benten. Janten sanaos kangkung deui tapi benten panginten sambal olahanana benten. Tiasa tetep raos gitu. Janten sawaktos-waktos wae panginten ngagaleuh lauk teh. Ngangge endog teh. Tapi upami kedah mung ngawates supados tiasa cekap kangge sasasi sayur deui tahu tempe, tapi upami diolahna sae sareng dipasihan pangartosan ka murang kali, pasihan pangartosan ka carogena oge, supados carogena ulah ngambek kunaon kieu deui engke jangan pasti ada manehna mere duitna mun sakitu. Tungtungna moal tiasa manjang sanes. Tapi ngajejeuhkeun anu aya. Ieu tangtos kedah aya kapinteran anu luar biasa. Komode upami murangkalih ke sakola, uang pangkal. Luar biasa uang pangkal kan. Bagus. Sakolana di sakola swasta. Bekelna angkot. Saya segala rupi.
Nah, ayah hiji pengalaman di hiji rencang anjuna kagungan pergumulan ageng kagungan tilu putra. Putra nu kahiji pas lebet ka universitas uang pangkalna ageung pisan anjeunna teh kawan artos kumaha eta kieu tapi ngadoa ka putra-putra Gusti ieu dina waktosna anjeunna kenging bantosan ti sabaraha wargi tapi istrina teu anjeunna terang istrina unggal dinten nyasakeun artos nyencelengan lajeng dikaluarkeun eta hampir pas kange uang pangkal senurupi. Tapi ia kaprigelan istri kamotekaran istri biasa nyisihkan arto sakedik-sakedik secara kenan terang dina waktos darurat sapertos gitu biasa dikaluarkan. Nah, hal-hal sapertos iu tangtos ibu kedah gumantung ka Gusti sadayana. Cobi urang tinggal dina Matius, Injil Matius pasalna anu kagenep, pasal anu kagenep Injil Matius ayat anu katilupuluhtilu, ayat tilupuluhtilu. Cobi pangaoskeun pasal genep Matius ayatna anu katilupuluhtilu. Neng Yanti. Matius genep ayat tilupuluhtilu. Upayakeun heula diri tunduk kana parentah jeung pangersa Allah. Sagala keperluan marane mah tangtu kumantena dipaparin. Mohon. Ieu hiji janji anu endah ti Gusti. Upami urang ngaos ayat-ayat sate acana anu dimaksadkeun di dieu, sagala rupi dipasihan urang moal kirang tuang, moal kirang anu diangge, sanes bakal beunghar. Tapi bakal dicekapan ku Gusti. Tapi anu utami urang kedah ngutamikeun Gusti. Kinten-kinten kita mohon-mohon kaya sementawis. Mohon aduh hatur nuhun. Mohon-mohon sanggup. Diemut-emut mah abot pangintennya. Tegas istri. Istri namun orang percantan. Aya Gusti nu utami urang kedah tunduk kamantena. Pemirsa atuh tiasa dicindekeun dina paguneman danget ieu yen istri teh kedah tunduk kacaroge. Atuh caroge teh sanes hartos kedah samemena kanu janten istri. Janten istri sareng caroge kedah silih ajenan. Istri oge gaduh peran ngarojong, ngemutan, ngadoakeun carogena anu kirang musir ka Gusti. Oge dina perkawis ekonomi atuh istri kedah tiasa ngajejehkeun amotekarkeun berkah anu tos dipasihan ti Gusti. Nu utami nama urang salaku istri di dieu kedah ngutamikeun Gusti dina sagala rupina. Mung sakitu anu tiasa didugikeun pamugi tiasa ngajantenkeun berkah kanggo urang sadayana. Sate acana mangga atuh sami-sami urang adeheus ka Pangeran dina doa atau mangga. Hatur nuhun Gusti, anjen parantos ngemutan ka abdi-abdi sadayana salaku istri. Supanten tiasa langkung ajrih ka Pangeran, tiasa langkung dipasihan kakiatan kanggo nanjirkeun kahirupan dina rumah tangga ieu. Oge kanggo para istri anu nuju nyakseni acara ieu, mugi ku Gusti diauban dipasihan kakiatan. Seueur anu hoyong didugikeun Gusti, namun Gusti nu langkung waspaos dina naon anu nuju digumuli dina danget ieu. Abi nyangakeun sadayana mung ka pangkon Gusti Yesus wae. Hatur nuhun Gusti. Amin.